Jo. Dia Jo. Ka dieu. Oh. Woi, Dia. naon sal? Dia dia. Tingali, tingali. Jo, barang bagus Jo. Barang pencakan Jo. Jo aing heula Jo, atuh Jo sia mah. Aing heula Jo, aing heula. Aing heula. Anjing. Kitu-kitu wae. Anjing sal aing sia goblok. Ah, anjing. Sia. Aing di timur goblok sia. Anjingnya si Isal naon? Jo, ai si Isal naonnya gobloknya? Tahan eta mah euy. Ngana euy leungit liangna aing. Jadi we pejet anjing si Isal mah nya Jo nya. Peng. Sakali atuh sia teh. Tuh ya kumaha dulu. Breng. Lede Isal. Anjing sama bagusnya Jo. Gambreng. Anjing. Aing loba pisan. Gambreng. Naon tah? Naon? Mulut. Geus. Jo. Geus. Anjing. Geus aing aja lah. Aing Anjing si eta mah kitu euy anjing aing boboskeun anjing. Anjing. Ajo Allah. Aing jadi ripuh. Aduh, anjing. Senal aing murag deh. Aduh, anjing. Sang, sang, dia sang. Naon? Bantuan euy senal urang murag. Sendal-sendal wae sok-sok we Atuh atuh. dah hese atuh bantuan urang rek nyokot cepengan. Turun atuh. Embung atuh salpan teh kalotor. Oh, iya, kalau sok. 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 Kela atuh sal sing bener sal. Sok. Sal hese sal. Sok. Etik deui, etik deui atuh. Ke heuh atuh manehna be hareupan. Sal. Sal, sal, sal. Eh, Anjing. Bang. Nah, Anjing Isal ai sia na aing cepengan Isal. Nah, Sia goblok ku aing. Ih. Naon naon euy? Sisa lompatan san. Ih. Anjing. Aduh anjing. Ih. Ih Isal. Isal tulungan Sal. Latihan. Latihan naon eta pisan. Latihan. Latihan gitu. Ai. Latihan benar. Ayo. Sak sak sak. Biasana mah aing sok ieu wae nya awewe teh. Sebagai ilmu kieu mah meureun moal. Cakan heula aing ka hareup ah. Cakan aing. Wah. Kebeneran euy. Aya awewe pecakan ieu mah ilmu aing. Neng. Balik kemana, Neng? Apa kamu teh? Mau kemana? Ya mau ke depan atuh nanya-nanya ih siapa? Main yuk. Ih. Ayo main yuk. Kurang ajar ih. Ih. Nah, ya leungeunna tilu. Anjing. Nyeri anjing. Nyeri. Karantong. Ya kumaha deui teh? Kan tiga jebur ke teh. Tiga jebur. Si Udin mah kan parapeg. Oh, Udin, ayo Udin. Heeh, Bang lompatnya. Jang. Ya, langsung ke kieu kieu. Apa heula? Woi, kararantong satelin ngajar edog wae atuh aing teh ngajualan kantong. Iya Lin, maja ieu na kieu. Yo mana dirinya gitu. Jualan teh di nu kieu. Eueuh duit mage, mawa ge kejo. Lieur jelema teh. Wah, astaga. Ampun, ampun, ampun. Aing ngangke peuting rek ulin teu boga duit lah si bebeb aing geus nungguan. Kumaha? Oh, aing mah yang uling kemana dah lah aing. Aya budak leutik ku aing. Budak leutik ieu mah. Sampeurkeun heula. Budak leutik. Kenal maneh? Naon ah? Boga duit maneh? Duit. Heeh. Udah kenal lah ke urang lah. Minjem lah ke urang. Eueuh, teu boga. Eta aya sok di dinya tah. Jadi bere aing mah. Sok sok buru lah. Eueuh. Sok sok buru. Eueuh ah, bener aing mah. Sok sok buru buru. Minjem lah ku aing kagak digantian sateh tuh. Eueuh. Aya tah sok buru. Ah, tinggali lah sok karat. Yo yo yo. Gila, tah kumaha 2000. Atuh ah. Lah engke digantian sateh moal lila isuk aing gantian. Iya, iya jajan mah jeung bakal ngaji nah kumaha ieu geus burit teh ngaji. Lah engke sore digantian. Iya atuh ada aing mah aja karunya. Ah, engke sateh. Yo. Moal. Gerak yo. Eh, geus engke 20.000 na. Geus ku aing geus. Lumayan. Kunaon mana burik? Eh, kunaon? Lah, burik, kunaon? Dipalak di ditu tuh. Dipalak. Saha jelema mana? Sebagai hansip yang bijaksana dan menjaga keamanan negara dan warganya, saya harus melawan. Ayo. Kurang ya kan mau di sebelah ketemu hari sebelah. Iya sih. Oh iya jelema mana? Nah, nah, naon ngajak budak leutik? Sabaraha nu dipajengna? Sabaraha burik? 100. 100. Eh, sebagai hansip dan menjaga keamanan lingkungan di sini, balikeun. Nah, satu budak leutik. Aing yang dibawa ke polsek. Bikeun sok. 100. 100. Dah mah. 10.000. Lah. Ini teh 10. Sabaraha? Hah? 10.000. Ya. Jik, ini. Tuh. Bos. Bosnya 10.000. Nuhun pisan. Oh, Jik, ade, bebe jam nanaon mah aman pokoknya mah ya hansip mah. 100. 10.000. 100. Ngopi. Ngopi sih.